Pernikahan Mila dan Didip bersama Adepri, Wedding Organizer, JJ, Makeup Artist, Careless Kebaya and Wedding House, Velis Decoration, Andika Catering, Sanggar Panghegar, Alessa Pictures, Biwa Star, Ahmad Syarif MC, ADS Lighting, Bibles Hena, dan Graha Asia Tasikmalaya. Paguh akarna ajak tangkalna rindang dahana lempok dauna libar kembangna lebet buahna petikeun di akhirna. Gusti nu Maha Suci nu merbang sadaya alam ka makhluk sakumna bae Dawidi ka pangeran mapag anu panganten mugia kejanten bendu ampun palias janetnya Ciplungstur Ciplungstur di kahyangan Bra tupang kurang sadaya. Raja jeung ratu urang geus retengan sun. Alah, siwa balak sia teh ngisinkeun ka ua. Aduh sun. Iya. Hapunten anu kasuhun. Wa ngareng kenek di payun lain ujub riata kabur.
ieu teh saking binga. Incu-incu wa geus bismillah rek rumah tangga. Kareueus wa kabengah ieu teh kareueus balarea. Kami kakarak inget ka si Amu. Pun bojo. Aku kekeh sauna teh hayang nyaksian incuna bismillah rek rumah tangga. Ku kami teh ditinggalkeun da sieun kaberangan. Biarang nyusul palang siang sasab ka mana karep. Moal kitu keur nongton di palih dieun hiji. Aduh, sanis. Yo mah parawan kene. Da pamajikan dewek malain ieu. Moal kitu keur nongton di palih dieu nyempot. Aduh, sanis deui wae. Ayeuna ka mana atuh ai si Bebeb? Coba calukan. Amu. Abah, hello Abah hello. Tata geuning ha. Ayeuna mah teu hariwang pamajikan ini zaman sekarang mah sudah modern, sudah pakai Android. Ditinggalkeun ge teu hariwang. Ari Nini di mana? Yeuh, ini teh di parapatan depan. Ari Abah di mana? Bu, kakarak nepi ka parapatan wa ieuh ieu raja jeung ratu urang geus ngareneng. Sok ti parapatan ka kenca. Pak Kenca. Duluy ka katuhu. Kakatuhu. Duluy lurus. Lurus, siap Abah. Assalamualaikum Abah. Coba apa baik? Rapes Nini. Allah itu kerunyung di dapur. Aya wawalak esinkeun apunten sun. Uluh itu kanggo sising Nini. Uluh malum geus rerempo sun. Bet kekeh hayang nyaksian incuna sauna teh. Yo. Aja aduh jaku kami diganong Aduh Abah. Ini teh aya naon? Apa? Lain aya naon sia teh Nini. Sidi kurang teh boga kabunga. Betul. Incu urang geus bismillah rek rumah tangga. Iya. Urang doakeun ku urang. Betul. Urang hibur ku urang. Siap. Urang bageakeun ku urang. Mohon. Nini arinya marek mantuan wa di hareup ulang isinkeun. Sok urang latih heula ku wa. Hiji. Dua. Tilu. Bela asik ngegel. Allah terus ini. Anu nyuna jate Nini ulah ngabelekuk kitu. Siap. Kata manu batur kapan urang mau langsuna Siap. ngisinkeun sok sekali deui. Hiji. Dua. Tilu. Mas, opo ora iki? Kalah boki mida, boki teuyan. Anu mana atuh Abah yang mana? Anu nyuna jate wabalak ke kami okeun anu nyuna jate sok bari ngawih bari nyanyi geura arah ngalagena yeuh. Baleser, Ieu maju ngasun. Kenah ka kupingna okenan heuh. reja bagus lagi. Ap. Depan orang Aya. Nini, ulah seueur-saur hayu urang papakeun. Ayo urang papakeun. Incu urang bagea Raden Ratu hayu geura linggih geura lenggah. Calik dina kursi gading gilang kencana haturan rapes Nini. Haturan rapes Ratu menak anak ibae. Linggih dina kursi gading gilang kencana kabagjaan rumah tangga. Geus ngantoskeun hidup duaan haturan rapes beu anak ieu. haturan lujeng sumpi haturan bagaya lega kasadaya haturan wilujeng sumpi haturan wilujeng
haturan wilujeng sumpi haturan bagaya lenggah bagaya lenggah rajani rapu pasti ngajak tukrami haturan wilujeng sumpi wilujeng tepang haturan wilujeng lenggah kasadaya para tamu para tamu haturan lenggah haturan wilujeng sumpi haturan wilujeng sumpi wilujeng sumpi haturan wilujeng lenggah haturan wilujeng lenggah kasadayana bagaya haturan wilujeng sumpi haturan wilujeng tepang kasadayana haturan wilujeng tepang haturan wilujeng tepang kasadayana haturan lenggah haturan gereget balik kapang resah panganten wilujeng lenggah. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, dengan prosesi acara kirap pengantin dalam penyambutan Wak Lengser Sabar Kanca dari Sanggar Panghegar Gunung Kuning Kota Tasikmalaya, dipersilakan untuk kedua mempelai untuk menduduki singgasana pelaminan. Dan hari ini mungkin ada tarian spektakuler untuk dipersembahkan langsung oleh kedua mempelai dari Sanggar Panghegar Gunung Kuning Kota Tasikmalaya. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, marilah kita saksikan tarian persembahan rampak kendang dari grup Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya Wilujeng Nyakseni.
berikan tepuk tangan untuk Sanggar Bang Hega dan Adepri Wedding Organizer. Terima kasih Dayang Sanggar Bang Hegar yang telah mempersembahkan tarian spektakuler Rampak Gendang yang disusun untuk kedua mempelai. Disilakan untuk berfoto bersama orang tua terkasih beserta Ananda, Lila dan Didi. Ya, tentunya kami mohon izin pada Bapak dan Ibu juga terutama keluarga besar di mana kami dari Sanggar Bang Hegar tentunya untuk ikut diabadikan dan difoto bersama keluarga dan kedua mempelai, di mana ini ada merupakan momen yang mungkin kami dari Sanggar Bang Hegar tidak akan melupakannya, dan untuk itu kami mohon izin untuk ikut diabadikan dan difoto, di mana grup Sanggar Bang Hegar ini adalah merupakan grup terbaik yang ada di Jawa Barat, di mana ini adalah merupakan juara ke-1 Seperiangan Timur yang hari ini hadir di tengah-tengah kita. Terima kasih atas segala perhatiannya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, kami haturkan kepada para Dayang Sanggar Bang Hegar. Baik Bapak Ibu yang saya hormati, dan berikan tepuk tangan kembali untuk Sanggar Bang Hegar tentunya Adepri Wedding Organizer. Tepuk tangan Bang Hegar. Terima kasih. Ya, kembali terima kasih atas segala perhatiannya. Kami pun manusia yang tidak luput dari kesalahan dan kekurangannya. Kami mohon saran dan kritiknya. Sanggar Bang Hegar, Kota Tasikmalaya. Terima kasih.